Ayat 8. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Sing inget nalika anjeunna ngumpulkeun maraneh dina poean dikumpulkeun eta teh poean ditemrakeunna ti budaya jeung sing saha anu iman ka Allah tur tangalampahkeun amal soleh tan wande anjeunna mupus kajahatana ti maranehna sarta anjeunna bakal ngasupkeun maranehna ka sawarga anu dihandapna curcor walungan. Maranehna bakal langgeng di dinya salawasna eta teh kaunggulan nu gede.